Urang mana emang mau apa? Gak kulit jaket. Yang urusan udah gede sama. Kali jual 5 jaket masa kuliti menjadi sebagainan. Cicing. Katain mah. Kamu nyarekan makam iya gitu. Mau budak tadi jual. Ya, Budi. Urang isi jaket ya. Ah, jaket tadi dia. Ini HP ya, urang era kecai heula nya. Coba tutung lila tapi kah. Rik, si diri sih kenapa? Tuh, ini kawasnya ibu tanaman sama si Gedeng. Si Gedeng itu bukan biasa ya? Kita ada pemajikan orang. Ih, ini bukan biasa. KWC, KWC. Di TV ya ke orang tadi teh. Hah? Titik jaket ya KWC emang di sini Gedeng. Karena ini lagi bubat tulangnya kusilih. Oh, apaan? Kuruk itu kuruk siling. Siling bantu. Ya, dengekeun nya. Si Desi kan jual ieu kira-kira ka saha. Oh no. Jadi mah jual ingkeun ieu mah mun Desi bisa nyarekan. Tuna terus si lagi kah? Kenyakeun ka aing. Geus tuna. Mane-mane kitu. Ye, aja ubah tolong kudu silih sia mah. Mah geus lain. Cici nu mah di Desi aing ngamuk eta leungit mah ka aing lain kana teh. Geus pokona mah mun teu salama si Nur butuh jaket yang ojek manehanna. Ulah da ieu mah dijual ku mah di Desi lagi nah. Hah? Mah dijual ieu mah sok kudu daungkul. Geus kieu ena mah jualna 2000. Mane aing mah kudu Mak, ayah masih dosa lah, mak. Hah? Mak, ayah masih dosa. Hah? Masih dosa ulah. Ulah nubatur ya, mak. Ayah mah. Cih, ayah mau ngawal ikhici. Ayo lah, ayah mau ngawal ya, mak. Ih, sama. Kita sekurang. Mana emang mau apa? Gak ada jadwal kulit jaket. Yang urusan udah gede, sama. Kamu dijual 5 jaket, masa kuliti yang mendidih sebagainan. Ih, cicing. Katain, mak. Kamu nyarekan makam iya, mak, gitu. Mau budak tadi jual. Ikan asin. Ya, Lur. Ya, urang teh teteh si Didi seueuh. Urang keur ngobrol si Buri, urang teh. Ek ngajual ieu hayang 200 jaket manehna teh. Lah kalau epa ngabutuh cenah ngaranana ke rumah bukan rumah tangga. Rumah tetanggaan. Aing teh jaket teh butuh pisan jeung ngojek ya. Tapi benar ieu teh nu si Didi teh dijual. Hayang 200 cenah. Ih, sia mah nahawa kasar kana harga heuh bener nu si Didi ieu teh. Ih, anjing muni motor jeung obat rupi 200. Ah, si kunyuk kumaha aing sarana ya. 400. Seratus. Hah? 100. Uuhan sakit kumah. Ah, geus lah. Aing butuh pisan yang ngojek ya. Yah. Mah deui. Geus, eueuh deui tah tinggal sareng deui. Eueuh deui. Kumaha? Geus jung-jung aing. Ya kasih bisa aing bejo kumaha da aing. Mah jaket ke 200 mahal-mahal teuing, 100 geus mahal teuing eta sebenarnya mah. Aduh aing mah kumaha ieu. Omahan deui. Eueuh deui duitna. Ieu pan kieu tadi si Didi teh. Wayahna cenah ulah ditawar. Ieu mah jaket alus. Eueuh deui duitna. Kumaha aing ngajelaskeun na? Aing geus bingung aing jeung goblok. Ye. Ih, tah apa bahanna ge alus? Tah ieu teh bahan Bagdad. Goblok kana bahan aing bingung ngobrol jeung nu budeg goblok kieu aing kumaha carana ya. Aduh ya Allah aing kumaha ngomong aing ngomong jeung nu goblok teh bingung. Budak anjing tah aing jujur si Didi. Si anjing kalah kana dokter aing nu goblok. Si kunyuk. Ayo si Butet, si Butet. Namun lain kabar baturan, tenang si Didis, aku ayo mau dibeli aja naon. Eh, emang Nur. Eh, Dis, tadi mana Dis? Cahaya aja, menik jauh ke handa ya, alhamdulillah. Ya, ayo tak, ayo tak, beli jaket. Jaket kurang, iya mana, ayo di Mang Nur. Eh, no mana, teci, nggak dijual ke aing. Ji. Nah, saya minta nggak jual jaket. Si Budek, biar kak dia, cenah dititip jualkan jaket ku si Didis, malah nah yang 200 ribu. Kurang nitip kasih burik tadi. Nah, jadi si Budek bawa jaket kurang. Ah, nyoteng, nah, iya mah, dibeli ku aing 100. Kumaha tuh urusana? Ini urusan-urusan kumaha pan yang harus dibeli ku aing, Dis. Ih, lima jaket urang. Jaket urang, jaket urang kumaha geus dibeli ku aing ti si Budek 100 ribu. Ah, embung geus pitan dewe 100. 100. Ah, teh hayang teuing aing mah 100 mah. Ih. Atuh kitu cara nama aing jadi rugi. Yah, bisi eku mana ek dibeli deh, da aing tadi nama ek jeung jualan eta nya 150 aing mah cek pitan dewe mah. Ada mah. Da jaket alus eta mah tuh dah. Ya, tak lah. Aing mah jadi rugi teh. Tah 150. Heeh, nuhun. Heeh, ya. Ya, Bang Nur. Ahag. Mayan, buburuh tiis 50.000 di tangan. Anjir. Ente menang duit. Bagus pengir. Apa bagi naon ke head? Hah? Bagi naon? Duit mah. Emang duit ya mah. Meser madang ka Abas ngeuna anjing. Anjing. Buburuh tiis. Wah, si goblok matian. Anjing. Anjing. Nuhun, Nur. Tah, kitu jeung bakar mah. Hei. Kunaon mana Dis? Aduh Mang Jek, biarkan bensin. Cik tulungan atuh Mang Jek.
Oh, meuli atuh jeung kapom. Tah. Pake we motor urang. Oh, motor eta. Bang atuh Mang Jack. Aduh, naon atuh Mang Jack? Eh, urang minta ulah ke rokok. Atuh. Huh? Bensin Mang Jack mah. Ya tuh Mang Jack. Tunggilanya. Ya, ka warung mun ulah rokok. Ya. Nuhun ya Mang Jack. Oh, ulah lila deh. Radu ieu motor aing dipapake. Ih, tadi abdi nyambut ti Mang Jack motor. Nah, haweun Mang Jack, Mang Jack. Awas ieu motor urang. Mang Jack tadi teh. Ih, aing mah. Dulu itu coba beli bensin. Atuh kumaha sal ieu sah? Ya kumaha coba ieu bensin abeak. Ieu mah naon ieu? Beli bensin. Tuh, geus we ieu jeung urang bensin atuh. Ih. Awas tuh. Aing kan. Ada motor teh. Aing. Kok mah bensin? Aduh, aing geus kumaha. Lah, nyok ieu mah aduh aing ketipu dua kali ieu mah euy. Ya mah. Lah udud aya nama. Juang madang rek, lapar aing mah yang dahar ya. Rek, madang rek madang. Yo Wan. Hayah kieu mah. Dina madang ka abas. Aing ge dieu teh ngomong kitu. Lah dia teh ngomong ke madang ya. Gua ting udud. Yo aing aran udud mah. Mata kelopak penyakit karena kio kan dada iya wik erek mau dahar ayo nak kapas kan itu cek aing madang garo blow gening jalan mata yuk mak iya cek aing tadi karena ngarokok mah kurangan wan iya pak ayo nak cuan dahar kapas apa aing ngarokok aing tinggal blow merusak mata pencaharian wan tapi mau madang tidak akan merusak iya erek mau madang si di situ tadi geng ngajak madang isi ya ayo wan. Madang sholat ya teh? Hah? Madang sholat? Hah? Erek madang apa ek sholat tuh lah? Aduh, aing. Nah, Wan, sebagai urang sebagai agama Islam, ya, urang, lu mau hiji ke sholat? Karena sholat itu adalah tiangnya agama. Nah, ada nanyi kadengi. Kok be itu ada maghrib? Nah, ek sholat jelek madang sholat. Aing nanya ke mana? Amit pusing ya antara aing si Wan. Bener namanya erek sholat, ek dahulah lah. Urangnya nanya dari KNT, ke tadi urang nanya KNT. Erek tahar heula, ek sholat heula. Aing da pusing kieu teh mah. Geus we ini sia mah boga leuwih teh sia. Ieu kalah ke pas sia. Aing masalah duit mah aya, itu ek tahar heula, ek sholat heula. Ah, anjing geus mulai balik aing ini teh lah. Geus aing ngan ini, hayu ah. Si anjing. Wei, sholat dulu, guys. Jangan dulu makan. Itu apa kita sholat dulu ya? Karena sholat itu adalah kewajiban kita sebagai agama urang.